Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ahlul baiti kiramil amin sallallahu Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi al-mu'allifi ala hadzal kitabi khususan Syekh Abi Hasan Ali bin Hisam Al-Kailani wa khususan Syekh Abdul Wahab Ibrahim Az-Zanjani radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mabniyu lil fa'ili wal jeung ari mabni fa'il wal mabniyu jeung ari anu diadegkeun lil fa'ili kana mabni fa'il minhu tina fi'il mudhari ma eta perkara kana anu kabuktian naon harful mudharaati harap kamudoreanana minhu tina itu ma maftuhan eta anu dipatahkeun illama kajaba perkara kana anu kabuktian naon madihi fi'il madina ma ala arbaati ahrufin eta netepan kana opat pirang-pirang huruf fa inna harfal mudharaati mangka saestuna harap kamudorean minhu tina itu emma maksudna emma teh fi'il mudhari yakunu eta kabuktian itu harfal mudharaah madmuman eta anu didomahkeun abadan salamina nahu yudah riju ari contoh eta saperti lapad yudah riju wa yukrimu jeung lapad yukrimu wa yuqatilu jeung lapad yuqatilu wa yufarrihu jeung lapad yufarrihu wa alamatu bina'i hadhil arba'ati jeung ari ciri dimabnikeunana ieu anu opat lil fa'ili kana mabni fa'il kaunul harfi eta kabuktianana harap alladzi anu qabla akhirih dina samemehna ieu ma maksuron eta anu dikasrohkeun. Misaluhu ari contona mabni fa'il min yaf'ulu tina wajan yaf'ulu eta yansuru lapad yansuru yansuroni yansuruna tansuru tansuroni yansurna tansuru tansuroni tansuruna tansurina tansuroni tansurna ansuru nansuru. Wakis jeung kudu ngiaskeun anjeun atanapi ngabandingkeun anjeun ala hada kana ieu lapad yansuru yadribu kana lapad yadribu wa ya'lamu jeung kana lapad ya'lamu wa yudahrija wa yudahriju jeung kana lapad yudahriju wa yukrimu jeung kana lapad yukrimu wa yuqatilu jeung kana lapad yuqatilu wa yuparrihu jeung kana lapad yuparrihu wa yatakassaru jeung kana lapad yatakassaru wa yataba'adu jeung kana lapad taba'adu wa yanqati'u jeung kana lapad yanqati'u wa yajtami'u jeung kana lapad yajtami'u wa yahmaru jeung kana lapad yahmaru wa yahmaru jeung kana lapad yahmaru wa yastahriju jeung kana lapad yastakhriju wa ya'shawsibu jeung kana lapad ya'shawsibu wa yaqansisu jeung kana lapad yaqansisu wa yaslanki jeung kana lapad yaslanki. Wa yatadahroju jeung kana lapad yatadahroju. Wa yahronjimu jeung kana lapad yahronjimu. Wa yaksairu jeung kana lapad yaksairu. Pihartoseunana nyaeta yadribu kana lapad yadribu bakal neunggel. Wa ya'lamu jeung lapad ya'lamu bakal uninga. Wa yudahriju jeung kana lapad yudahriju hartosna bakal ngagorolongkeun atanapi eukeur. Wa yukrimu jeung lapad yukrimu hartosna bakal atawa eukeur ngamulyakeun. Wa yuqatilu hartosna silih bunuh atanapi ngabunuh. Wa yuparrihu hartosna ngabungahkeun. Wa yatakassaru hartosna meupeuskeun. Wa yataba'adu hartosna silih jauhan. Wa yanqati'u hartosna narima putus. Wa yajtami'u hartosna narima kumpul. Wa yahmaru hartosna banget beureumna. Wa yahmaru sami hartosna banget beureum. Wa yastakhriju hartosna nyuprih ngaluarkeun. Wa ya'sausibu hartosna banget jajadianana. Wa yaqansisu hartosna tenggeng. Tenggeng ke penyakit bongkok. Wa yaslanki sareng lapad yaslanki hartosna sare nangkarak. Wa yatadah roju hartosna ngagorolongkeun. Wa yahronjimu hartosna narima kumpul. Wa yaksya'iru hartosna ngageter atanapi geus banget jadi buluna. Wal mabniyu lil maf'uli jeung ari mabni maf'ul. Wal mabniyu jeung ari anu diadegkeun lil maf'uli kana mabni maf'ul. Minhu tina fi'il mudhari ma eta perkara atanapi fi'il mudhari kana anu kabuktian naon harful mudharaati harap kamudoreanana minhu tina emma eta madmuman anu didomahkeun. Wa ma jeung ari huruf qabla akhirihi anu tetep samemeh tungtungna itu emma eta maftuhan anu dipatahkeun. Nahu yunsoru ari conto eta saperti lapad yunsoru. Wa yudahroju jeung lapad yudahroju. Wa yukromu jeung lapad yukromu. Wa yuqatalu jeung lapad yuqatalu. Wa yuparrohu jeung lapad yuparrohu. Wa yustakhroju jeung lapad yustakhroju. Yunsoru hartosna ditulungan. Wa yudahroju hartosna digorolongkeun. Wa yukromu hartosna dimulyakeun. Wa yuqatalu hartosna diperangan atanapi dibunuh. Wa yuparrohu hartosna dibungahkeun. Wa yustakhroju hartosna dikaluarkeun. Wa'lam jeung kudu terang anjeun annahu kana sanyana kalakuan sareng tingkah yadkhulu eta sok asup alal mudhari'i kana fi'il mudhari naon ma napi wala jeung la napi annafiyatani anu nganapikeun duanana. Annafiyatani anu nganapikeun duanana. Fala yughayyironi mangka teu ngarobahkeun itu ma jeung la Sigotahu kana segatna itu fi'il mudhari atanapi tingkah na itu fi'il mudhari. Taqulu ngucapkeun anjeun la yansuru kana lapad la yansuru, la yansuroni jeung kana lapad la yansuroni, la yansuruna jeung kana lapad la yansuruna ila akhirihi nepi ka tungtungna lapad la yansuru. Wa yadkhulu jeung sok asup naon al jazimu amil jawazim fayuhdifu mangka sok ngabuang itu jazim harkatal wahidi kana harkat anu nuduhkeun kana mufrad. Wa nunat tasniyati jeung kana nun tasniyah. Wal wahidatil mukhatabati jeung kana nun mufrada muannasah mukhatabah. Wala yuhdafu jeung teu dipiceun naon nunu jamaatil muannasi nun jama muannas li'annahu karna sanyana itu nun jama muannas eta domirun domir kalwawi sapertikeun wau fi jam'il muzakkari dina jama mudakar. Taqulu ngucapkeun anjeun lam yansur kana lapad lam yansur, lam yansuro, lam yansuru, lam tansur, lam tansuro, lam yansurna, lam tansur, lam tansuro, lam tansuru, lam tansuri, lam tansurna, lam ansur, lam nansur. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.